Salawat kajungjunan iya teh ka unggulan. Dina safali hadis aya hiji sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mantenana sok ngaos salawat kajungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 1 kali 24 jam teh saparapatna waktosna dianggo salawat sabada uninga tina dauhan Allah bahwa Allah subhanahu wa ta'ala solawat ka kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam oge sadaya malaikat Allah ku Allah diwartosan bahwa sadayana pada solawat ka kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oge sadaya nu beriman bangsa manusia bangsa jin diperintahkan ku Allah kedah solawat salam ka kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lajeng sumping jaminan-jaminan ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa sing sajalma anu maca salawat ka kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sakali maka ku Allah disolawatan 10 oge ku Allah dihujanan 10 rahmat ku Allah taala dipasihan 10 kasayan ku Allah taala dihapus 10 dosa-dosana kasalahanana ku Allah diangkat 10 derajatna semakin luhur tina hiji salawat. Eta dina sebagian hadis malah sebagian riwayat hadis nusanes nama langkung teh eta karunia ti Allah anu ku Allah dipaparinkeun ka jalmi anu maca salawat ka kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakali lamun ngaos 10 ku Allah dibales 100 kali lipat lamun ngaosna 100 ku Allah dibales 1000 kali lipat lamun ngaosna 1000 dina sapalih riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuhkeun engke dina pintu surga begitu asup ke pintu gerbang surga jalma anu maca salawat ka kami 1000 kali pundakna tak-takna bakal pagiling gisik jeng tak-tak kami ketika asup ke pintu gerbang surga. Dina sabalih riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuhkeun maka sakabeh kebutuhan-kebutuhan dunya na jeng akhirat na dijamin ku Allah mun geus bisa maca salawat 1000 kali. Demawi jalmi-jalmi nu saroleh lamun ngaos salawat teh tara kirang tina 1000. Para ulama ngadawuhkeun sabada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ngadawuhkeun aranyen kabeh kudu ngalobakeun maca salawat ka kami. Jungjunan parantos nguningakeun bahwa inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan. Dina hadis anu isnadna sahih jungjunan ngadawuhkeun sanyanya jalma-jalma nu paling pantes menang syafaat kami pertolongan kami dina poe kiamah nu paling pantes leuwih deket jeung kami kedudukanana engke poe kiamah nyaeta jalma anu panglobana maca salawat ka kami di dunya. Para ulama lajeng nguningakeun ari batasan nu disebat mulai seueur maca salawat anu pang sakedik-kedikna nyaeta 300 kali dina sajongjongan tak eta kakarak ieu jalma asup kana seueur anu pang sakedik-kedikna. Maka para ulama-ulama Allah dina ngadidik murid-muridna para solihin dina amalan salawatna sehari-harina tara kirang tina 100 minimal supaya kaasup karena golongan jalma anu loba maca salawat walaupun bilangan loba ieu teh nupang sakedik-kedikna. Nah lajengna deui ieu sahabat sabada nguping keterangan-keterangan ti jungjunan tentang ngaos salawat eta kautamaan-kautamaan sakitu hebatna. Lajeng ieu sahabat ngadeuheus ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah abdi sok ngaos salawat ka baduka dihadiahkeun kaulanun ka baduka saparapatna tina 1 kali 24 jam. Dawuh Rasulullah hade dawuhanana lamun anjeun bisa nambahan leuwih hade. Duh, leuwih hade. Ya Rasulullah upami kitu ku abdi satengahna. Tina 1 kali 24 jam setiap dinten pada disaefkeun kangge shalawat. Kumaha walaran jungjunan? Khair, hade. Ngan upami
umpama anjen bisa nambahan lebih hade. Ya Rasulullah pami kitu mah abdi bade tilu parapatna. Waktos teh dipinuhan dianggos selawat kapaduka. Jungjunan ngadaukeun deui hade. Lamun anjeun nambahan leuwih hade. Ya Rasulullah pami kitu sadayana bae bade dipinuhan ku selawat kapaduka. Kumaha waleran jungjunan idzan lamun kitu maka tukfa hammak wa yughfar dzanbuk. Sakabeh bubutuh anjeun bakal dijamin ku Allah, ejeng kabeh dosa anjeun bakal dihampura ku Allah.